Mari kita berburu-buru wasari'u, berebut magfirah, mendapat ampun. Kumaha terakhir ampunan teh hiji tarkul maksiat, tinggalkeun maksiat. Kaduana katiluna zikir siksa. Yang pasti diberikan ampunan adalah zikir yang banyak. Lain zikir nu saeut. Istighfar boleh, tapi istighfar masih mudah-mudahan. Tapi zikir pasti dijamin. Tapi zikir manusia sampai 105 wungkul. Zikir nu hitunganana tidak ada hitungan. Zikir anu hitunganana waktuna inaha bae di mana wae hati ingat ke Allah, itulah orang yang akan dijamin mendapatkan ampunan. Alhamdulillahilladzi amarna an natlubal maghfirah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dzawil nufusi zakiyah, amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Ilahi anta maksudi wa ridha matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Ashabal fadilah wal 'izzah, sadaya ahli silsilah thariqah qadiriyah nasybaniyah ma'asulillah. Wabil khusus syekhuna wa mursyiduna wa murabbi arwahina wa sahabatul syekh Abbas radhiyallahu rasulullah wa mungkin panjang dunia suatuniana tambih berkasar karomahna apa yogian urang saya selaku murid-muridna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, pemirsa para wakil talqin, wakil khusus pemirsa Ki Haji Syahid Arifin, pemuji ditambih-tambih kesenangan selama perjalanan berkumpul bersama ahli silsilah. Oke, bersama Pak Haji Anang almarhum, mudah-mudahan sami ditambih-tambih kesenangan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Bersama Pak Ustaz Asep selaku Ketua Madrasah Kabupaten Majalengka, Nusul dihormat dan pemuji tetap sehat, biasa maklumi umat, ada membangun dakwah mereka. Oke, bersama Ustaz Isep beda ada iwan, Ustaz Isep, Ustaz Isep, Ustaz Intang, oke sedaya rengengan jemaah manakib. Nanti mana bayanan Sukamena udah di Cinambo, sekarang di mana baik. Mudah-mudahan sing tayasa istiqomah. Ngamalkeun ngamankeun sareng lestarikeun ajaran thariqah qadiriyah nasybaniyah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin umatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah enjing ayeuna urang ditiasakeun deui kempel dina raraga acara manakib. Naon sababna nu di mana-mana sarunting ka manakiban, salah satu alasana urang dongkap ka manakiban teh berburu maghfirah. Naon maghfirah teh ampunan ti Gusti Allah. Jadi urang teh butuh kana maghfirah. Ai maghfirah teh naon cenah Bu? Ampunan ti Gusti Allah. Prayogi kana maghfirah. Pedah naon prayogi sabab rumasa urang mah seueur dosa. Berarti nu teu butuh maghfirah geus ngarasa bersih. Urang mah loba dosa. Mata sor bangsa Abah ge nu daratang kasirna rasa teh sampah. Terus anda
nu siap di daur ulang. Jadi urang teh sampah. Rek di daur ulang ku pangarsabah. Tak ayeuna ge urang teh rumasa sampah, rumasa lambokot ku dosa, lambokot ku kasalahan, maksiat jeung dosa teu eureun-eureun nu mata dina enjing ieu urang nyempetkeun diri ninggalkeun sadaya aktivitas berburu magfirah sunjung ka manakim. Alhamdulillah. Nu ka sawah eureun heula, nu ka pasar lireng heula, pamong desa ge datang heula ieu cenah. Pejabat atas di ngantor terus merek gitu semakin jadi sare gitu tetap kan dasar pengasapon mata sababna sebelum jam 10 harus sudah beres menak itu ame kabulu deui nu ngantor ka sawah kabulu mangga ame Jumatan disirek ngalap sunah poe Jumat ya mangga sunah si bapak-bapak yang dalam sunnah si ibuna poe Jumat sunnah memang salah satu alasan sunnah suami istri melakukan hubungan di hari Jumat atau malam Jumat salah satu alasannya supaya suami berangkat sholat Jumat ke masjid terbuat liur di jalan bepelan gula jadi alasan kunaon sama poe Jumat malam Jumat teh ampe jauh dari masjid terbuat liur bahwa lama jauh ke masjid bagaimana kapungkur marek Jumatan ke masjid teh melewati beberapa daerah di Betul Wakil di Betul. Alhamdulillah. Enggak halal guys, akibatnya. Hadirin umatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi urang sadaya teh berburu magfir. Urang judulna bae khidmah ilmiah dina enjing ayeuna judulna magfirah ampunan di Gusti Allah. Sesuai sareng huruf tina bulan Jumadil Ula pangarsa Abah dina kitab Fadhail Syuhur ngamaknaan huruf mim dina Jumadil Ula teh magfirah ampunan Allah. Karoyong kenging ampunan kumaha carana supaya urang kenging ampunan magfirah di Allah? Banyak cara menuju ampunan. Hiji mun hayang meunang hampura ti Allah teh hiji tarkul maksiat ninggalkeun maksiat. Subjek dina kitab Nashihul Ibad di mana urang minta hampura ka Allah tapi maksiatna teu eureun perbuatan urang teh geus disebut nipu ka Allah. Astagfirullah. Allah nipu. Urang masuk nipu ka Allah ternyata. Ya Allah hampura abdi, ya Allah hampura abdi. Geus beres hampura der deui. Aya nu curhat abdi ge haji cenah abdi teh kumaha ai wengi mun ceurik-ceurik minta hampura ai beurang babadog deui. Berarti urang teh nipu. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Kira-kira mun nipu ka Allah dosa teh henteu? Dosa. Urang teh nipu ka orang tua dosa, nipu ka guru dosa. Jadi itu asup ayah berat santri nu nipu ka kolotna. Bebeja ka indungna, mama nyuruhkeun artos 50.000. Kangge naon? Meser kitab bade ngaos. Kitab naon? Tijan ad-daluri. Aya indungna teu apaleun, kita teu pernah ngaji indungna mah. Dan kitabna menuju ka nu gede. Itu kitab teh Tijan ad-daluri. Sabaraha jam? 50.000. Kolosor we kuduna dibere 50.000. Damajarkeun kitab teh kandel. Tijan ad-daruri. Ngaranna ge mun serem. Aya ternyata kitab Tijan ad-daruri mah 5.000-an. Nah ipis kitab ge sabar-sabar. Murah kitab gede mah 5.000. Teh ngaranna Uniko usaha nipu Allah. Pernah ngalaman apa Uniko? Para pemain ya, Ustaz pemain. Ayo sekolah kita merasa seperti kau ya. Usaha tipu kol, jajan bayaran karena dijajahkan. Uniko itu kan usaha tipu kol. Nipu kolot dosa, nipu guru dosa. Kau mau nipu Allah? Ayah jalma minta hampura tapi tetarkul maksiat dan ninggalkan maksiat. Masya Allah. Ngan memang perjuangan ninggalkan maksiat itu murah.
masak bisa gitu ya bingung bisa nyanyi Roma nyanyi Roma bisa goreng ya tadi babi aduh gue tadi chef lah nyanyi Roma tapi namun janggotan lo mirip Roma itu astagfirullah. Kembali ke pokok masalah. Jadi tarkul maksiat ninggalkeun maksiat teh berat. Gusti nya ge geus aing malah isukan mah moal maksiat teh. Contohna naon? Geus aing malah moal ngomongkeun batur deui. Aing isukan ngariung di babaturan. Terus kitu laras. Arosok ngomongkeun batur. Itu ngomongin batur teh Masya Allah asal tidak pernah ada satu riungan di jeroan tengin batur rek mangkat ke Bandung naik mobil di Sukamenak eta teureun-eureun sampai gitu di sabaraha tema sampai diomong boro-boro keur naik mobil ayeuna rek nyaksian akad nikah we nu nikah namanya ngeunahnya ibadah urang nu ngahadirna dosa gara-gara gibah ngomongkeun panganten ke datang-datang urang teh geus diomongkeun lelet teuing panganten sugan teu hayangeun kawinan teh ganti we ganti cerita dosa ngomongkeun batur ai begitu datang wilujeng sumping rombongan calon-calon dan pamangkat di tempatna calon pamangkat istri ini pengantin aturan lain plus ada siapa ada kanan kawin kan gitu ya orang yang dikelis sampai dikodas yang laki nanya pendek letik hidup deh sabar datang dua ayo perung tengok akad nikah abdi nampi nikah naneng aing putri na bapak panggil diri abdi kalau pakai mas kawin 4 kilogram besi dibayar ngahare was di wae tenang wae mas kawin besi jadi sabar datang ayo beres akad nikah teh mangga ka para tetamu supaya mencicipi hidangan ala kadar ngahare was deh ani ka bos tapi durung sangon sate-sate aja ngirit teh mesti korek bisa berapa ayo nuju paras manang teh ayo nyuk sangu mending centong ngomong di bae kalau itu sih itu orang di mulut ayo undangan 20.000 ayo nyuk sangu kudu centong ya anak seopat-opat di bawah baru hiji es krim Masya Allah temen mak-mak surut es 5 nyaksian akan nikah humbul es 5 dosa lisan astagfirullahaladzim eta teh maksiat nu matak tanggal sahabat mah di mana rukun thariqah salah satunya as-sumtu repeh jangan banyak bicara kumaha alat repehna tungkul tilepkeun letah ka luhur Allah dina hate tikir urang teh rukun thariqah teh salah satuna as-sumtu repeh orang yang berthariqah ahli thariqah ahli zikir tidak banyak bicara apalagi bicaranya maksiat. Tetapi ketika kita masuk satu forum, satu riungan, rek anu nikahkeun, rek tahlilan, rek sholawatan, rek muludan, rek rajaban, rek pengajian, rek naon we acara rek arisan, begitu sampai ke tempat acara batur ngerumpi, urang mah tungkul. Zikir Allah. Jadi hiji tarkul masih perjuangan teh insyaallah. Hiji tabu hayang diampura dosa, hayang dimagfirah teh hiji tarkul maksiat. Nu kadua perjuangan supaya urang hoyong kenging magfirah atanapi pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kaduana nyaeta bil istighfar. Memang pikir nu kadua terakhir nu paling mujarab. Nu kadua nyaeta bil istighfar. Hayang dihampura dosa teh saatos tarkul maksiat
nu kaduana orang sing sering maca istighfar. Ari istighfar teh ngadoa ka Allah minta hampur. Pasti itu dihampuran orang maca istighfar. Hah? Lamun orang maca istighfar pasti dihampura. Aca. Aca mau ngomong. Ngaranna ge istighfar mah menta ngadoa menta hampur. Ai mentanya pasti dibere tah henteu? Can pasti. Bisa dibere bisa. Kumaha kahayang numer. Aya jalma sok barang penta ka urang. Sok dipasihan tak karang ya kadang salah Pak Ibu teh aya nu nyair di jalan Tarangalungan eta ada sumbangan masih di jalan nggak pakai sasair kadang ngalungan kadang henteu kumaha kahayang nu mere ngaranna ge menta ai menta teh ngadoa jadi istighfar mah ngadoa ka Allah hayang dihampur ngan ngadoa diparentahkeun ku Allah surah Allah dina Quran ud'uni astajib lakum berdoalah kepadaku niscaya aku akan mengabulkan permintaan kalian ngan kahiji ngaranna ge menta berarti menta mah hiji bisa dibere bisa henteu kumaha kahayang nu mere nyaeta Allah jadi mun urang istighfar bisa dihampura bisa henteu kumaha Gusti Allah kaduana di mana diijabah dipasihan ge teu apal iraha waktu diberekna teh rasanda urang ayeuna istighfar poe Jumaah teuing dihampura dosana ayeuna tak isukan teu aya apa da saur dina kitab Hikam Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari nu ngaran ijabah doa teh al ijabah fi waqtil ladzi yurid la fi waqtil ladzi turid nu ngaran ijabah doa ti Allah teh dina waktu sakehendak Allah lain waktu sakahayang urang hartos jadi mun urang maca istighfar ayeuna astagfirullahaladzim ya Allah hampura dosa abdi ya Allah cik Allah teh dihampura tapi iraha dihampura teu apa kumaha hayang Allah jika misalkan musola ngajukeun sumbangan ka bupati ngajukeun proposal na ayeuna 2021 cair nama teu iraha bisa jadi 2030 bisa jadi 2022 tergantung kahayang nu bade masihan pejabatna terus anda sok Pak Umi di desa ieu mah kenal ya kadus pan ngajukeun anggaran jang 2022 teh geus tibaheula terus anda mata aya musrembang musyawarah rencana pembangun ngajukeun anggaran teh sekian juta sekian miliar ngajukeun mah 10 miliar cairna mah 1 miliar kumaha hayang nu mere aing ngajukeun mah mangga cenah saseueur-seueurna da ci diberena mah angger sakitu terus anda cairna iraha ya terserah kumaha hayang nu mere kadang Maret geus cair kadang Juli teu cair-cair kadang September teu cair-cair tungtungna siltap teu gerak katarima terus anda jeruk lain kayak apal mah lanjut jadi pamong desa gitu jadi sok aya gegelendeng na jeung mana duit siltap can cair nah can cair we gara-gara covid aya bener turun-turun dana desa teh gitu ieu mah contoh nyontohkeun ieu ngaran minta ngadoa itu memang bisa diijabah bisa henteu kaduana di mana diijabah ge lain kahayang urang waktuna kumaha hayang masihan saha Allah jadi aya jalma 1000 kali istighfar astagfirullahaladzim jawabannya bakal dihampura tah henteu tergantung Allah kalau Allah berkehendak pastinya dihampura lamun Allah teu berkehendak moal dihampura iraha dihampurana kumaha kahayang Allah lain kahayang urang anu menta kadua istighfar jadi hayang dihampura dosa teh hiji tarkul ya kamu mau nanya ujian semen
ayeuna kene jadi tarkul geus kajeul selalu pangarsa abah ge ilmu ilmiah mengarti syukur teu ngarti kajeul. Selalu pangarsa abah lagi gitu. Jadi fitmah ilmiah mah ieu serangkaian acara dina manakim mengerti syukur teu ngarti ge kajeul meunang barokahna bae. Amin. Bener kami lagi menitahi ka sini teu ngarti. Astagfirullahaladzim. Jadi hiji tarkul masih, kedua istighfar. Tarkul maksiat jadi bimbing guru hese. Kedua istighfar, ngadoa bisa dihampura bisa henteu. Pacan pasti. Aya nu katilu yang dahsyat. Mun hayang dihampura dosa, nu katilu bidzikrillah. Kathiro kudzikir anu seueur kudzikir anu seueur. Lamun jama zikir pasti dihampura tante turun bukene bae. Lamun istighfar can pasti, lamun zikir pasti dihampura tante pasti. Alhamdulillah. Cek saha sange saur ahaji Allah nu janji. Piraku Allah ingkar janji karena Allah bukan calon presiden. Beda jeung presiden, tidak ada yang saya takuti kecuali Allah untuk Indonesia. Kira aya mangkok icieun. Gitu. Tapi Allah tidak akan ingkar janji. Naon baca surah Al-Ahzab ayat 35. Dina Quran Allah ngadawukeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim wadzakirinallaha katsiran wadzakirat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Dawuhan Allah ya Allah janji saur Allah lalaki jeung awewe nu dzikir seueur nu seueur dzikirna Allah ngajanjikeun doa ada ngajanjikeun nyiapkeun naon maghfirah ampunan dari Allah dan pahala yang melimpah. Amin. Alhamdulillah. Teu kudu diaminan kita geus bieu. Alhamdulillah. Istighfar amin. Istighfar semoga Allah mengampuni amin. Istighfar mah ai zikir mah Allah nu janji. Alhamdulillah. Jadi Allah janji bagi orang laki-laki atau perempuan tidak ada bedanya. Ulah cenah jam laki wae kitu. Istri kabagian pokona pameuget istri nu seueur zikirna Allah janji bakal dibere maghfirah ampun. Alhamdulillah. Bu, Pak, jadi lu kehela ya ulah kamu ngakela. Lu bakal dijanjikeun ku Allah diberi ampunan teh jamin lu zikir ayeuna ieu pas kalau berpikir seueur berarti acan macan dijanjikeun berarti. Kehela ayeuna tos kalau berpikir seueur insyaallah. Insyaallah. Sabaraha kali kita zikirna? Sabaraha kali zikirna 135. 135 teh seueur. Minimal. Bu, ai zikir nu seueur teh nu kumaha dina kitab Fadhailus Syuhur pangarsa Abah Aos nyebatkeun nu disebut zikir teh la bi adadin mahsusin. Zikir nu eueuh hitunganana nu geus teu kahitung. La bi waqtin mahsusatin. Zikir nu teu puguh waktuna. Walakin la tansahu. Zikir nu teu pernah poho. Teu puguh waktuna, teu aya hitunganana. Eta nu disebut zikir seueur. Jadi mun aya jalma alhamdulillah abdi matas tahajud ke 5.000 kali saeutik mah ngomong saeutik.
Allah tas salat teh batur mah 165 abdi mah 500 genep hiji kahitung kene 10.000 saeutik najan cenah aya nu dzikir nepi ka 70.000 saeutik najan khataman ya latif na bade 16.000 saudara sampurna 16.000 ya kemarin itu segitu 16.000 lebih gitu kalau arahnya dibacanya juga deh dari 128 game di kesal aman deh gitu lamun cenah ge pikir ya latif 16.000 eta saeutik sabab masih kene bisa kain jadi zikir anu seueur teh zikir anu laisa bi adadin maksusin zikir nu teu aya hitungan tangtu zikir nu teu aya waktuna lain tas salat unggul tas salat mah saeutik kene zikir teh di aya bilangan saeutik kene nu mana zikir nu seueur teh tah zikir khofi dina hate jadi sadaya oh sora kita usah mana sora ini ada ketutup tahu sora tariknya dulu ya iya dikir seperti iya dina hate jama'anu alladzina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard nu disebut zikir seueur teh jalma nu keur nangtung zikir nu keur carik zikir nu keur ngagoler zikir tah eta disebut zikir seueur zikir nu teu puguh waktuna kapan saja di mana saja sedang apa saja dia selalu ingat kepada Allah eta jalma nu bakal dijanjikeun ku Allah di hampuran dosa untuk orang dibere anak nah nyata talqin zikir Bu jadi saha nu dijanjikeun ke ngampunan ku Allah teh anu zikirna aya zikir seueur teh lain 100 genep 5 tapi zikir anu teu aya waktu zikir anu teu puguh hitungan dalam arti setiap waktu setiap saat zikir ka Allah. Pertanyaannya, apakah zikir itu bisa tumbuh sendiri? Tidak. Cek dina kitab Fadail Syuhur wa dzikru dzalik la yanbutu binafsi. Zikir yang banyak seperti itu tidak bisa tumbuh sendiri. Walakin tetapina zikir nu seueur teh kudu ditanamkeun, ditancepkeun melalui talqin zikir. Saha anu kudu nalqin? Yukhadu min syaikhin, dicandak ti seorang syekh guru. Nu mana syekhna? Hayyin nu hirup. Syekhna teh nu masih hirup. Nu masih jumen. Ayo disebut jumeneng teh dohir. Ya ai batin mah syekh semuanya hidup. Wali semuanya hidup. Wali itu semuanya hidup, nabi hidup. Bahkan sekarang wali-wali yang sudah almarhum secara dohir ikut hadir. Tetapi untuk mentalkin zikir perlu diambil dari min syaikhin, dari seorang syekh guru hayyin yang masih hidup secara fisik. Kemudian min syaikhin hayyin taqin yang bertakwa kepada Allah. Lain syekh nang bertakwa, lain nama seueur disebut syekh tapi teu takwa. Seueur disebut kiai tapi teu takwa. Seueur disebut ustaz tapi teu takwa. Aduh sugannya bener ya suaranya. Ya astagfirullah. Nauzubillah min. Da seueur syekh disebut syekh, disebut ustaz, disebut ajengan, tapi ternyata henteu takwa. Teu bisa nalkin nu kitu mah. Nu kudu nalkin mah min syaikhin, di seorang syekh hayyin yang masih hidup, kemudian taqin yang bertakwa kepada Allah, naqiyyin mimma siwallah, hatinya bersih dari selain Allah. Dina hatena geus eueuh duit, dina hatena geus eueuh jabatan, dina hatena geus eueuh dunia, dina hatena geus eueuh kemewahan, hatena mah ukur Allah. Tah itu
talqin harus diambil dari orang seperti itu. Disebut istilah di thariqah teh guru mursyid. Alhamdulillah. Maka berbahagialah orang yang dipertemukan dengan guru mursyid. Guru mursyid urang teh pangarsa abah. Sanes abdi. Abdi mah wakil talqin. Ari terus pangarsa pakai sadari itu wakil talqin. Guru mursyid urang teh pangarsa abah. Abdi mangan sebatas dibere SK kang ngadu talqin zikir. Mursyid yang membimbing ruhani kita adalah pangarsa abah. Alhamdulillah. Maka urang mah nu asup tarekat mah alhamdulillah geus komplit boga guru teh. Punten Bu, garadu guru urang teh alhamdulillah. Saur pangarsa abah aos guru teh aya 3 nu urang kudu diboga. Hiji guru tangtu, 2 guru bantu, 3 guru khusyuk. Kudu gaduh sadaya dan tilu teh. Hiji guru tangtu. Saha guru tangtu teh orang tua. Indung bab. Orang tua teh bahasa Sunda naon, Bu? Manusia tua. Aya kunaon orang tua di Sunda teh jadi indung bapaknya. Padahal mah orang tua teh orang teh bahasa Sunda jelema. Ai tua teh kolot. Orang tua teh jelema kolot. Jadi lamun nepangkeun ieu teh orang tua abdi disunatkeun nepangkeun ieu teh jelema kolot abdi. Nepang ini jelema kolot abdi. Disunatkeun. Jadi hiji orang guru teh Bu aya nu disebut guru tangtu. Guru tangtu teh orang tua. Indung bab. Jadi eta teh guru urang. Kamari pun aya hari guru. Guru nama ibu teh ka orang tua teh, "Ibu, selamat hari guru." Lain barudak sakola ka guru nama lain. Ibu teh ka orang tua teh guru, orang tua teh guru, ibu teh guru buat anaknya. Sok nu ngajaran lempang budak saha? Indung kan? Bab indung bapana kan? Nu ngajaran emang budak saha? Ibu bapana. Nu ngajaran nyarios budak saha? Nu ngajaran jajan budak saha? Indung bapana lain. Itu budak jajan urutan saha? Lagi urutan indung lain. Nu ngajaran budak seneng HP saha? Indung bapak. Indung euy ka budak ngorekon, "Urang HP deh, indung saeueuh." Budak urutan indung. Dalam diurutan HP budak yang malah HP. Terus anda itu ajaran budak ngomong HP teh indung bapak mah sekilas mata ibu bapak teh guru bagi anak-anaknya. Nu kadua aya guru bantu. Saha guru bantu teh? Guru di pesantren, di sekolah, termasuk meureun ieu golongan urang Pak Ustaz. Pak Ustaz Isep, Pak Ustaz Asep. Itu urang teh guru bantu. Nu nyampaikeun ilmu. Nu nyampaikeun ilmu urang teh. Abdi di pesantren guru bantu. Abdi teh ngawurukan barudak putra ibu teh. Eta teh abdi teh guru bantu dan kudu ngawurukan teh ibu indungna. Kulantaran indungna hiji meureun teu bisa. Kaduana bisa sih bisa, tapi sibuk. Ayah sibuk pekerjaan, ibu sibuk arisan, kakak sibuk bermain dengan teman di jalanan. Akhirnya budak teu kaurus. Jadi tuntunan dititipkeun ka pesantren, ku abdi diburukan. Jadi abdi mah sejak ngabantu ibu bapak. Dan kudu ngawurukan teh ibu jeung bapana, ngawurukan jurumiyah, ngawurukan sapina teh ibu. Ngawurukan matematika, ngawurukan fisika, kimia teh ibu. Kumargi terbatas orang tua dititipkeun ka pesantren jeung sekolah, eta guru di pesantren di sekolah teh disebutna guru bantu anu fungsina membantu ibu bapak. Hartos membantu orang tuana. Tah nu katilu aya nu disebut guru khusyuk. Saha guru khusyuk? Ai guru khusyuk teh guru nu ngajarkeun urang ibadah khusyuk. Saha? Syekh Mursyid bangsa abah. Eta teh guru khusyuk nu geus nanemkeun kalimat khusyuk ka urang nyaeta talqin zikir. Ai urang teh mun hayang salat khusyuk kudu bisa khusyuk di luar salat.
Sanajan bapak ngiringan pelatihan sholat khusyuk nepi kamayar negenep juta di hotel, moal bisa khusyuk dina sholat, lamun can bisa khusyuk di luar sholat. Nu kumaha khusyuk di luar sholat teh? Najan awak teu macul, tapi hate inget fokus ka Allah. Najan keur dagang inget ka Allah. Najan Pak Umi jeung Pak Kadus keur urusan LPG tetep hate inget ka Allah. Contoh ini. Contoh. Ini mana ini? Sama dengan LPG nih. LPG program ayo mau akhir tahun ini LPG gitu. Jadi tetap hati mana? Ingat kau kata nggak? Nakus. Ibu bermasak. Ostreng. Tak kena nama comro dan menangis. Ada apa mais? Hadas. Ya hadas besar, hadas kecil. Terakhir, kerja mau dalam melantai osreng hati nama angger susu kagusti. Hari kita buka. Eta teh khusyuk, sahan menentun eta Syekh Mursyid. Jadi Syekh Mursyid teh guru khusyuk. Berarti urang mah ituan toriko teh alhamdulillah. Geus gaduh tiluanana guru tangtu aya orang tua nu matak mun aya keneh orang tua ka hade. Kudu berbakti ke orang tua. Jimat teh Pak. Mohon maaf kalau kami marora. Punten mun aya keneh orang tua yang barokah rezeki urusan orang tua. Saha orang tua geus udur parah. Anak anu maulaan indung bapana yakin dijamin moal kakurangan rezeki. Amin. Tong geuleuh. Da aya kemarin ka abdi dongkap. Adi cenah ge abdi teh bener doa. Ya ketika doa cenah mah. Kita kumaha? Tos 2 tahun jadi enggak. Waras itu mewakili nyapri urusan teh tos capek. Astagfirullahaladzim. Niatan berbakti ngabdi kalau jadi orang tua, guru tangtu. Isi justru ibu gaduh sepuh kudur. Dari pasangan aya sepuhna geus kudur 6 tahun. Teu ka mana-mana, nang karap we dina kasur tapi ka ampur. Eta teh justru sarana ku Allah keur diriado. Sabar tah menjadi anak urusan indung bapana. Kalau punya orang tua yang sakit, anak harus berebut ngurusan jeung Allah. Lain kalau ka pambung. Punten. Ibuna sakit, putrana gaduh 5 sok diatur mun cikal teh. Geus ayeuna bawang diatur saminggu ewang. Saminggu lamun rek diatur imahna mangga saminggu disicikal, saminggu nu kadua, saminggu nu katilu bisi barabe cenah emahna cenah ge ulah alih. Geus saminggu dijadwal maulaan di imah ieu. Ulah geus kumaneh barulah. Mau minangkeun aku cuas-cucu. Punten sangajan minantu eta teh sami ka orang tua teh aya istilah orang tua sampingan. Menang mertua adalah sama derajatnya dengan orang tua kandung. Harus berbakti. Sayang, maka berbaktilah kepada orang tua sebagai guru bantu. Alhamdulillah orang magaduh tahun bieu orang ngarilu guru bantu kita ngabantu guru bantu memberikan ilmu, mentransfer pengetahuan, transfer of knowledge. Bahasa Inggris nu katilu guru khusyuk alhamdulillah tos gaduh. Syekh yang masih yakin orang ke mursyid Abah Aos. Kalau yakin jangan terpengaruh oleh apa-apa. Walaupun di medsos sedang rame, di Facebook rame, di YouTube rame, orang yang menjelek-jelekan pemirsa Abah Aos tidak akan pernah jelek orang mulia itu walaupun dijelek-jelekan oleh 1000 orang dan 1 juta orang. Kita sebagai muridnya tidak boleh terbawa ragu, tapi kunci supaya orang menang karomah harus yakin kepada guru. Saya mau Facebook, mau YouTube terame, ayam aing mah terlanjur cinta. Tak peduli apapun orang mau berkata apa, yang penting cinta saya tetap setia kepada Abah Aos. Siap. Siap.
Mari kita berburu-buru wasari'u, berebut magfirah, mendapat ampun. Kumaha cenah mun ampunan teh hiji tarkul maksiat, tinggalkeun maksiat. Kaduana istighfar, katiluna zikir siksa. Yang pasti diberikan ampunan adalah zikir yang banyak. Lain zikir nu saeut. Istighfar boleh, tapi istighfar masih mudah-mudahan. Tapi zikir pasti dijamin. Tapi zikir anu seueur, sanes 165 wungkul. Zikir nu hitunganana tidak ada hitungan. Zikir anu hitunganana waktuna inaha bae di mana wae hate ingat ka Allah, itulah orang yang akan dijamin mendapatkan ampunan. Terakhir tadi orang alhamdulillah orang harus memiliki 3 guru. 1 guru tang. Nah, guru tang itu teh. 2 guru ban. Pak Ustad, Pak Kiai, guru-guru di sekolah di pesantren. Kadang guru khusus. Guru khusus teh Syekh Mur. Kita bangun sabar. Yakin ka Bos? Yakin ka Bos? Lamun urang ragu ka bangsa guru yang mau mengakaromah. Semoga diberkahi segalanya selamanya. Iya.